Didengekeun pasti Sidik teu ngomong ari maneh ngomong. Dengekeun ieu teh padalang, dengekeun. Oh. Ayeuna sate acan urang, ngalajengkeun hiburanana. Peryogi nepangkeun. Nepangkeun. Oh. Kedah tu mah aya paribasa. Tak kenal mat, maka tak sayang. Nah, saha tarung ka hiji, ka dua, ka tilu, ka opat, ka lima, ka tut, ka tukang kecerek. Siap. Tukang gendang teh, tukang gendang. Oh, tukang badak kebujuran dikenal. Ah, da hese tukang ngaletik teuing. Siap. Keun we lah da daruk dek. Manusia teh tempat salah jeung bener. Nuhun padana. Salah bae lain setan, bener bae lain malaikat. Ah, salah sakitu mah hampura we bisa diulang. Sok ulang padarang. Sok.
dipanggil karata, karata. Eh, urang dua kali, mana mapan sabura kali kudu nama bunga, mana teh? Itu merek mahan kuring, meureun. Apan sarua jeung awakna? Awak gede ge lain ta modar, jangan hibur pasidik. Tah. Tadi usulan Mang Mul hayang adil. Hayang adil. Anu limaan geus lima kali ewang. Lima kali sewang. Mang Mul can sakali-kali acan. Tah. Mang hayang adil, Mang oge. Jadi lamun dina kendaraan menyalip. Nyalip. Jadi lima kali ewang, lamunnya gaji dirapel. Dirapel. Atau sekaluar THR na. Tah, karena nu kitu teh imbang Mang Mul. Patur lima, sorangan nah, lima. Adil. Teteh, ulah modarar wae. Nembe urang kenalkeun. Tah, pararang. Kumaha? Ieu teh di Cimindi teh bising teterangeun. Kumaha, kumaha, kumaha? Entong padung nyalung bae. Ulah padung nyalung bae. Calung teh aya singkatanna. Aya singkatanna. Aya calung teh singkatanna. Hayang yaho. Calung. Calung. C-A-L-U-N. Eh. Calung. C-na, C-na. Calana. Bener teh calana. Calana. Ari ana naon Mang Mul? Ari ana teh awewe. Ari Elna naon? Ledo. Ari Una. Ledo. Ari Una urut. Ari Engna. Ah, ngerakin kumahan. Cain nana. Macet mau ngerakin. Calana, awewe, ledok, urut. Nah, gini ngerakin. Ngerakin. Ari Engna. Calung. C-A-L-U-N. Calana, awewe, ledok, urut. Engna naon? Engna. Yang ngerakin, mau ngerakin. Tukang ngerakin. Calung teh ngarakeun. Wios pajat tapi disebutkeun wios. Sebut. Sebutkeun. Ari cenah teh salana baru. Salana. Ari ana awewe. Ari una urut. Elna ledok. Una teh urut. Angna teh ngarambas. Eta ngarambas bae geus kudu ku ka era bae. Ngarambas. Kapan urang sidang ngagung mah kapukur mah di anderok. Ngarambas teh ayeuna mah di calana. Aisyu ganterek joro. Teh. Calu. Calu. C-A-L-U-N. Lain calana awewe ledok urut ngaramba. Naon atuh? Cena colok. Colok. Lain colok awewe. Lain. Colok awi. Awi. Akna. Akna. Colok. Akna awi. Awi. Elna. Elna. Lumayan. Lumayan. Una. Una. Ubar. Ubar. Engna ngalamun. Oh. Colok awi lumayan ubar ngalamun. Ngalamun. Nah ya contohnya dipake alat kasenian. Ah gitu. Ah anu bener nama gitu. Lain calana awewe ledok. Di eta mah. Mang sati acana pakaulan ti masing-masing. Mang boga lagu sarareaan. Lagu naon padarang? Tapi sakur anu ditunjukku mang ngajawab. Nya lamun cek mang teh. Yur sayur mayur nu bergiji uri. Por opor ayam bungkusan uri. Ditunjukku mang ngajawab guri guri yur sayur mayur nu bergiji guri por opor ayam bumbu santen guri teh sate kambing bumbu kacang guri yur bujur hayam mundi kenyot guri edo guri heun naon tadi naon emang edaknya guri mangkara aing teh nyedot bujur hayam bubur. Oh, bubur. Bubur hayam. Bubur hayam gurih enak. Hayam gurih. Heeh. Sok sakali deui geura, sakali deui Pak, geura. Cih, sakali deui, sakali deui. Dangukeun teh nya. Dangukeun ari deui. Ai ceuli teh kongkong. Dek, ieu mah teh kadeng, ge ceulina aya becaan itu. Naon ge heula ena, ge diroek kelet kadeng. Tah kitu. Geus kitu bae. Tah nya ayeuna mah deui sih tongenang ge lae be ongko. Geus, geus. Ai cepil teh alat pangrungu. Parati ngadangu sanes variasi sanes variasi disangka nama sepion. Yo siap yur sayur mayur nu bergiji opor ayam bumbu santen gurih teh sate kambing bumbu kacang gurih yur bujur hayam mundi gurih tepat enak enak lain enak eta kitu sia kieu hari aing kieu gurih naon eta teu gurih aing kitu teu kadang teu kadang cing sakali deui sakali deui lah rada goblok jeulina teh jeulina berarti becana can mangkat aya kene bacaan di nya yur sayur mayur nu bergiji gurih opor opor ayam bumbu
bumbu santan goreng. Rungkut daun anu murungkut ada kuri-kuri baik tak baik aduh jaka sembung bawa golok gak nyambung lu goblok. Aduh si Eta ayah gurih kan aku jual ayah aduh.